Banyolan ala Amerika. Cus. Cus. Ya misalkan ya, ya. Misalkan teh urang di dieu lah nya. Di dieu tapi aya sawah, aya perumahan, terus sawah dikersakeun di urang euweuh cai. Tapi mani kudu Kawahangan. ka pancuran. Ka lembur batur. Heeh, ka lembur batur we biasa ngap gitu. Ka lembur batur. Tah geus mandi baju anu arareuweuh. Kamana? Heuh misalkan teh euweuh we misalkan teh urang atawa di dinya saha gitu maneh gitu. Euweuh we Geus balik ka imah deuk kumaha? Cicing kumaha. Aing mah dek cicing. Nelpon paling. Kapan teu mah telepon da besi kaguli. Pokona kudu balik, kira aku udah cicing da ngantai atuh. Nelpon jemput jemput Kapan gitu. teu mau telepon? Maneh aing lieur. Loba kebon di dinya tuh. Aya kebon mah. Ah, urang mah ku daun cau we. Dibuguden. Daun cau bae. Oh, urang ge aya atuh. Bae ciga nu gelo oge. Bae aya bae lah urang mah. Ku kardus eh ya. Kapan euweuh kardus? Daun talus, daun talus kebon. Oh, bisa. Heeh, Bisa daun aya. talus urang mah. Naon? Maneh kunaon? Sampai bisa balik we Oh, bisa bisa balik we. balik. Ayeuna urang Ayeuna udah ngalewat. ditutupan, misalkan kanyut asa nutupan kanyut Heeh. aman teh era Teh era sok. kunaon nya? Oh, sieun Buni. ku daun, buni. Sabuni. Bae ieu mah da teu nanaon kanyut nu penting mah. Ku daun cau, ku daunan? Daun talus. Talus. Gede daun talus maneh ku daun. Kunaon? Jarami. Jarami kumaha? Jarami mah pare. Kapan jarami mah arateul atuh. Anu Yang penting mah kanyut, nutupan. lain kanu kanyut kieu mah. Kapan kieu ararateul ah. Atuh sieun. Bahaya kapan sieun sok. Can tomket. Datang datang buduk sok kira aku. Can aya gaang nu nyulip teh mah. Oh, loba binatang bahaya. Nu lain nu lain. Nah, aku jarami. Oh, nu lain. Heeh, tas belakang ya. We kudu kaja aya nyokot jarami ulah ka Oh, sawah. sawah ulah apa kieu Jauh. kudu ku bola gabel. Era. Pan di dinya nu aya di dinya kebon, Heeh. nu aya di dinya teh. Eh kebon euweuh sawah. Oh, kemarin kunaon? Naon? Mah balik. Jawab mah balik rek cicing di dinya. Indung mana kene aing moal ngabejaan indung mana di mana. Bejakeun we di bawah sana kala gitu. Ku kelong wewe gitu. Ente kapan jabani ngantai atuh. Oh, Buru we Ngantri. Kudu balik, kudu balik gitu. Ieu mah teu menang 24 jam cenah. Anu ku daun, daun cau. Daun cau mah ngiclik we daun cau. Buni. Oh, Oh, ieu ku teuing teuing ku naon. Ku naon? Ku daun naon sok. Teuing itu ku Itu daun naon atuh. Pan di teh loba di kebon masa daun-daun ge tuh. Daun-daun ge kudu balik pokona urang mun katanya ku indung maneh, urang mah pokona mah mau ngajawab. Mun ditanya mana cenah meureun si Onge mana coba balik si Onge Ada bareng kita di sini. Bareng cenah si Kastok Ku daun talus bisa meureun nya. Kapan Aduh. talus mah. Bae kieu ge. Ku daun cau jeung ku daun talus urang mah acan. Heuh, ieu acan. Mana giliran maneh. Si balik ti terakhir nya da mun mana coba si teu balik. Heeh. Si mah dicarekan si mah tuh Kapalawat. Oh, kapalawat bedegong. Terus kumaha? Oh, maneh. Koran euweuh nya di Oh, euweuh kardus ge euweuh. Atuh. Heuh, eta daun daun cau, daun talus meureun tuh, daun naon deui di kebon sebab dadaunan mun loba. Oh. Tulunya. Tuh, mah coba tulu kudu balik kudu Ngegel. Ku daun naon? Ku daun naon? Wape anjing. Buru sih teh. Kudu Indung balik. maneh keburu nanyakeun, aing rek balik ayeuna, da urang mah menang Urang mah daun. tanggung jawab. Urang mah menang daun, urang mah dua. Daun-daun meureun. Ah iya di kebon mah daun ge tuh. Ah, loba atuh daun. Layaknya daun. Daun cau, daun talus. Daun talus. Hok, sabarang sing dadaunan daun naon wae di kebon. Daun gedang bisanya daun gedang. Tuh bisa. Nolol. Nolol kan kieu daun Eh, gedang. nya Orang kapan? gitu. Oh. Atul getahna. Tah jabani aya hileud orong Oh, sok. kayak diamputasi. Oh, ketongo kita jeung mah. Beureum penyut. Mau coba tuh. Nu bener atuh eces nu lebar naonnya daun teh. Si anjing. Satu Satu, satu mana milu ka urang mayar. Wah, aing di bae saeutik ewang we daun talus. Teh. Heuh, Nyangka nu ngabe balik lah. Nyangka nu homo. Oh, anjing itu cenah gancet, gancet. Nah. Terus ku daun atuh lah buru daun naon. Tuh bae daun talus. Apa Kapan geus daun talus? Beuli itu bukan dibeli. Terus bae urang dibeli we. Bae urang ku kararas we. Kararas, kararas naon? Cau garing. Oh, itu beunang. Kapan geus dipake? Wah, Terjadi dibeli cokot deui aing. Mana we? Cuma nyiksa aing sih itu siksa mah. Harus sia balik goblok. Teu bodoh anjing. Daun naon? Daun naon teh tuh pikir. Daun naon atuh euy tulungan Da lah, tolong, kebon tolong. loba. Kebon di kebon Abe sagala aya daun. Segala aya kebon. Pokokna mah hidup dan mati ieu mah. Cecenet. Itu nu bener, nu bener daun teh loba. Loba daun. Garde nya naon. Nya teh. Daun jambu leutik dah. Heeh, bisa. Bisa, mun aya mun dek niat mah. Niat mah. Niat mah udah daun jambu. Ya geus lah niat lah daun jambu. Nah, tapi dah leutik. Aduh Ku daun jambu Itu tumbuh hese. lain. Loba sireum mah daun jambu mah. Sireum. Karoto. Loba sireum mah. Nya, cenah Jadi gebrong ku sireum tah kitu gagaduhan. Kan geus bejakeun ke si moal balik. Oh, kudu balik. Kudu balik. Balik. Soalna eta si tempatnya di pel, kudu bogana. Jadi itu menang nu monok. Ulah. Ulah. Oh, naon atuh buru jawab si teh aing aing moal Iya, balik gaya. atuh. Anu geus ngantai deui deuk ka cai. Nya di mana dek sahur hese. Kudu balik ka intina mah maneh make naon eh sok. Kudu mikir we ieu mah. Geus meujeuhna mikir maneh teh Geus gede. Kira kudu gua gabel gitu. Ada kitu wae sia teh hirup teh. Kegabelan balik leumpang. Sok make naon atuh. Jeung gararane gitu urang goblok teh. Buru sok. Aing tuh ngaran batu. Aing Eta daun ge teu bisa nya. daun daun mah aduh. Eta eta teh kebon nya. Daun gedang aya geus. Teu meunang. Lain, Da aya daun hirup lain. orok atuh eta Eta mah. getahan. Bahayanya. Bahaya. Nah, Lanjut tuh pahili atuh ngurung. Nah, ada teman. Kilo dorok teh temanku. Asa ngurungkut meureun. Nah, buru atuh lah. Tulungan atuh please saya mah. Urang moal balik. Heuh tuh ya. Teman mah geus balik. Oh, enggak. Oh, Oh, aing teh sing sama. tatanyaan. Oh, mana teh balik? Pan aing nungguan si goblok nih can ngomong can menang we daun. Daun. Oh. Atuh jawab. Bingung. Cing bingung, ciga mikiran negara wae. Nanya daun oge. Teu daun di kebon. Aing kudu pangalakeun mah daun piraku. Daun urang mawa. Aya mimiti ngajawab haget jarami. Aduh. Atuh. Anu ngalajarami lagi di setengah sawah. Oh, nya rek luat ka sauk si anjing turun gelo cenah. Sedengkeun dirinya mah rumah. Kok jago mah ditutupan ku jarami pek bayangkeun. Berarti eta teh lain ngarewa nyaraha meureun maraneh teh nya. Nyaah, aing teh Aing saya ulah-ulah. Yang karunya. Kanyut sia bisi kumaha onam. Anu kadua ku naon? Daun jambu. Daun jambu. Jamu sireum hungkul. Aing eta daun gedang lain atuh lah anu teu beracun. Anu beracun hungkul nya. Urang mah Sedangkan sensitif ieu mah. dina dina perkanyutan mah enak kudu urang kan daun talus aman. Si ieu daun cau aman. Ngaliwat oge teu nanaon. Tilaman ku Tilaman eta. ku eta. Talus aya di ijen buntil. Heeh. Buntil. Tah. Sok lain nyawa HP jauh aing balik kumaha ieu maneh. Tih. Yok ek ningali na Google tuh naon. Na Google teu Daun naon. naon? Naon? Gancang atuh. Daun, daun, Daun caladi paling ge. daun kalara. Pan kararas mah daun garing. Daun geda, daun cau garing kararas teh. Duh naon ieu. Gila euy mah. Da eueun na Facebook ge. Naon Facebook atuh lah. Eta teh kan loba. Nah, itu sia teh taranjang eta teh buru teh. Era aing. Cuma itu ngantri geus panjangnya. Geus bae sieun lah bae bere we. Daun sampo, daun naon. Daun sampo, daun kan loba eta teh. Daun kui, daun loba di eta teh di. Bodoh. Bapikiran. Geus di eta teh. Ieu. Geus we atuh. Geus bere we lah. Bae sih mah. Geus bae. Geus we. Jadi Kuclungkeun ka sumur lah sih mah tong balik lah. Mun misalkan indung nanyakeun mah oh Kebalik, dah bareng. Aing mumara we geus bae. Mumara we. Mumara. Titeleum. Teuleum. Tapi kudu kompak mun ditanya indungna. Bae mana geus mau baliknya. Henteu urang mah. Ka Amerika we geus. Henteu aing. Panggil jeung si Dalsim tuh ka ditu. Aing mun nanyakeun naon keur neangan daun nih gitu. Oh, neangan daun Oh, gitu. Daun. Wah, wah. Lah, enak kieu sieun mah balik heuh bae antep. Main rek mau balik deui. Ah balik. Kumaha acarana? Oh, daun teu bisa. Nu lain geus meunang. Aing moal riweuh-riweuh kudunan. Daun. Neangan daun Daun. cau, Oh. daunan, daun talus. Ya bingung Oh. daun. Aing mah dek meumpeun we kieu. Kanyut, kanyut kumaha? Ah paduli asal ulah katinggal beungeut. Ah, sia pinter. Cuma sabalik. Sia mah ngabelaan. Wah, Daun. meumpeun sia teh kieu. Tinggal beungeut. Asal ulah katinggal beungeut. Baik. Bae gua Bagabel oge. oge. Begu. Da moal nyahoeun. Beungeut saha-sahananya. Heeh. Sekarang mana dek ngomong? Dek Naon ngomong sih aing balik.